Apesna poe ayeuna. Beak ku beakna baso, loba nu nganyuk. Ah, rudet. Naon ari Mang? Yang jineunggeul? Ah, nyaho rek nganyuk. Teuing, urang mau pulang pulang ti warung bieu oge. Lain rek baso. Di kamari ge sok nganyuk. Ah, Nganyuk nganyuk. Tuh, angguran mah. Gas lesot omekeun. Marah-marah. Harnya? Heuh atuh. Har heueuh gas teh lesot eh. Wah, beneran ini. Untung dibejaan ku si emang gas teh nyaan lesot. Mun teu dibejaan ku si emang meureun erep gas teh. Mang. Nuhun nya geus ngabejaan gas. Lamun teu dibejaan mah erep meureun mang. Mang hampura mang nya. Tadi geus neungeul. Keur emosi urang mang eh. Ba, japura.